jam genep bakal dibanjirkan ku malaikat, turun malaikat rahmat. Naon dia banjirkan emang kunaon di negeri Irak 400 jelema nu zinah malam ieu. Oh cek malaikat wajar lamun deuk dibanjirkan, tapi kula boga data data naon 900 jelema nu penting taqarrub ka Gusti Allah. Wali-wali Allah 900, lamun bajung 400 jeung 400 banjirkeun. Tetapi ieu mah kan leuwihan keneh anu taqarrub ka Gusti Allah. Malam tadi 400 nu zina, 900 anu zikir ka Gusti Allah dengan penuh keikhlasan nu huluna bisa ditenden di hadapan suku. Ulah jadi dibanjirkeun. Ulah jadi bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti Allah bener. Ulah jadi langsung keran ditutup di saat Masya Allah penegar negara, penegar dunia, penegar bumi, ahli-ahli zikir ke Allah subhanahu wa ta'ala. Samarukna kumaha ulang ngecek ka kiai, ulang ngahidakeun ka kiai, awas sebab hareureupna jelema teh ku kiai